Baduy itu keturunan Raja Pucuk Umun. Kokorot kami mah lain turunan di mana-mana, gitu kan, lain asal di mana-mana. Jadi boga dongeng mimiti aya jelema di tanah Sunda, eta nu ngasina jadilah orang wiwitan. Ayeuna kieu lamun kami pelarian ti Pucuk Umun nu ngandut agama Hindu, berarti di dia kan kudu ka Hindu-Hinduan. Teman-teman jangan lupa tonton channel YouTube Ai Astaman. Welcome to Baduy, welcome to pernikahan dari Marsha. Ulah poho subjek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi bersama kami di channel Ai Astaman. Nah, kali ini kita mau ngobrol sama Kokolot di Baduy mengenai, dan kita sebenarnya sangat penasaran dengan asal usul atau silsilah orang Kanekes, atau biasa orang luar menyebutnya dengan orang Baduy atau suku Baduy. Kali ini bersama Kang Dul dan sudah sama Olot Sarip. Jadi kita mau nanya-nanya, Lot, arek nanya-nanya, ngobrol tentang silsilah nu aya di Baduy gitulah, silsilah atau asal usulnya, sejarah orang Baduy. Sedangkan kan di luar kan sejarah orang Baduy eta kieu gitu kan, kayak mungkin contoh nu paling melekat di masyarakat sebenarnya nu kudu diluruskan gitulah. Ibaratnya Baduy itu keturunan Raja Pucuk Umun. Cak nu di luar, cak buku gitu. Jadi kami mah kieu nya. Jadi kami kan lain sebenarnya kami ge teu 100% hafal gitu nya. Dan kami boga dongeng gitu ya, sebutna boga dongeng eta, bahwa kami eta ngarasa cik kokorot kami mah lain turunan di mana-mana. Gitu kan, lain asal di mana-mana. Jadi boga dongeng mimiti aya jelema di tanah Sunda, eta nu ngasina jadilah orang wiwitan, gitunya cik orang Kanekes. Tidinya kami meureun teuing kami ge letak nama di mana. Ya kami gitu nah udah moal loba meureun awal nama gitunya. Moal loba, tapi cari tanah kita sampai ka poe ayeuna eta ku kami nu dipake. Jeung deui memang aya di luar mah di deleuna kan kudu deleuan. Kan teu bari jeung rarasaan nya. Jadi kan deleuan rarasaan kudu jeung raragapan gitu nya. Tah ayeuna kieu lamun kami pelarian ti Pucuk Umun nu ngandut agama Hindu, berarti di dia kan kudu ka Hindu-Hinduan. Benar. Tah kudu ka Hindu-Hinduan. Tah lamun kami ti misalkan ti kerajaan Pajajaran, berarti ti Pajajaran berarti kudu ke Pajajaran kan kami. Larina simbolna naon? Prabu Siliwangi simbolna naon? Harimau kan ya. Aya henteu dulur-dulur anu ti kota manggih nu di kami boga simbol harimau. Nah, kan eueuh kan? Dina ritual naon bae kami kudu boga ritual simbolna eta. Kan eueuh. Lamun Hindu Buddha berarti kan di kami kudu aya pura. Benar. Terus kudu aya misalkan arca. Zaman Belanda, zaman Hindu Buddha. Tapi di kami kan eueuh. Nah, jadi ku kami dipahamna berarti bener. Ieu anu pangheulana aya di dieu orang wiwitan. Anu ngeusina ayeuna sampai ayeuna masih kami bertahan hirup jiga kieu. Soalna kami bener
ayeuna cenah hirupna katitipan kudu bisa ngalestarikeun alam. Kudu ulah beunang ku gogoda jeung cocoba ti awal sampai akhir. Kudu bisa cek peribahasa nama ti mimiti meletek nepi ka meletuk deui, nepi ngongkoak nepi ka ngungkut deui cenah bahasana kitu. Berarti lamun ku urang cek bahasa ayeuna mah ti awal sampai ke akhir. Sebutna di DG aya bahasa kami mertahankan adat istiadat kami di awal zaman sampai ke akhir zaman gitu kan. Lamun ayeuna misalkan kami pelarian di Pajajaran, matnya orang dia bisa nyaritakeun sejarah Pajajaran. Mal mungkin kan? Nyaho ka asal usul Pajajaran. Soalnya Pajajaran nyaho ka asal usul kami. Nah, lamun sejarah Pucuk Umun sarua kan ti Prabu Siliwangi. Berarti itu nu nyaho ka sejarah kami, mal kami nu sejarah kan itu gitu kan. Nah, jadi dinya kan bisa kebalik gitu nya. Jadi kan eta mah masalah dongeng, eta mah kan caritana bukunya. Ayeuna buku sabaraha tahun sih pangheubeulna nepi ayeuna gitu. Sabaraha tahun kan. Gitu, sabaraha tahun. Sedangkan buku mah mal aya nu ti tahun paling badi itu tahun 1800 lah paling badi itu. Gitu kan. Sementara bubarna kerajaan Pajajaran, bubarna kerajaan Pucuk Umun deh lah. Pucuk Umun di Gunung Pulau Sari eta nu dicekelna ku Prabu Siliwangi eta tahun 1520. Berarti kaena karak ukur 500 tahun. Sementara hitungan tahun nanti karena tahun Katolik ya kekarak agama Katolik. Katolik berapa tahun? Kekarak 2600 lebihnya pokoknya nama. Hitungan tahun di Kanekes geus 3000 tahun leuwih. Gitu kan. Yang aya ti heula berarti. Aya ti heula. Jadi lain nyebutkeun urang jelemana aya ti baheula. Nyebutkeun caritana aya ti baheula. Gitu. Sedangkan agama Hindu Buddha kayak misalkan Pucuk Umun kan pasti agama Hindunya. Hindu kan? Lotnya. Jadi agama Hindu. Lamun misalkan di Baduy ieu keturunan ti Pucuk Umun pasti aya ke Hindu-Hinduan sama aya tepakan. Aya tepakan. Aya tepakan sekali ge pan. Bari nage Kang Ai. Punten kan eta mah agama pendatang. Berarti kan aya nu awal tah saha eta nu awal eta gitu. Soalnya kami sampai pernah nanya ke kokolot di dia. Da orang guys, lamun sakilas mah percaya teu percaya kan. Sebut percaya teu percaya naon. Hiji dongeng eta kudu aya fakta. Iya benar. Gitu kan hiji dongeng eta kudu aya fakta. Ayeuna lamun nyusul agama Hindu berarti neanganana pura. Neanganana kan. Lamun yang agama Islam neanganan karena agama Kristen neangana kitab. Naong Islam berarti kuduna Quran. Tapi neangan agama kepercayaan kosong. Unaun mata kosong berarti encan barang jieun masih heula keneh. Nyieuna munculna kaluarna ti dinya. Nah, ayeuna kieu nya lamun urang hitung ku urang deket ka baris kolot ku urang didengekeun dongeng baris kolot. Cenah orang Pajajaran pernah ka dieu. Pernah datang ka dieu. Ditawaran ke orang dia. Teu bisa sanggupeun ngilu ka orang dia. Jauh orang dia mah geus pageuh teu bisa diganggu gugat. Baheulana geus aya kan dongeng kitu. Sampai ka carita-carita pantun ge ayeuna aya bahasa-bahasa gitu, boga carita. Jadi orang Pajajaran teh di dia tadi ditolak. Gitunya. Kasarna mah lumpat ka dieu meureun gitu. Berarti ceritana cerita dulu saat zaman perang jeung Sultan Maulana Hasanuddin kapungkur teh kan kelehnya Raja Pucuk Umun teh eleh lompat ka dieu. Tapi di dia teh diterima. Jadi di dia teh geus aya. Jadi kebanyakan cerita-cerita nu aya di buku. Jadi ketika Pucuk Umun tuh kalah, nyeun perkampungan lah di Baduy dan sampai sekarang perkampungan Baduy itu keturunan itu. Nah, gitu eta cerita jadi terputus eta di dinya. Kami kan boga dongeng. Kerajaan Pucuk Umun ya, menganut agama Hindu diserang ke kerajaan Cirebon. Ya, kami boga dongeng nu eta nya. Eta kan di tahun 1520. Lamun teu salah. Tadi dinya disebutkan di perangan kerajaan Pucuk Umun sampai ka bubarna. Sebutkan hulu pahilijeng cumplung kalapa pahilijeng kepala. Hulu mitoha di bawah dianggap bungkus kejo. Aya 40 urang deui anu teu taluk ke agama Islam, tapi henteu dipaksa. Henteu dipaksa.